Cinta itu musingkeun, bener teu? Seringkali loba jelema nu ngan ukur ngagugulung kahayang nepi ka kabutuhan sorangan agen teu kapalang. Teu terkecuali dina masalah cinta. Loba jelema nu hayang ngajalanan cinta dan berharap hayang bahagia ku cinta, tapi teu apal naon cinta teh. Akhirna di saat manehna anclup kana eta cinta, nu aya kalah pusing karasana kana mastaka. Loba jelema nu ukur bisa ngarep-ngarep cinta bisa jadi seuri. Padahal jauh tina eta aya resiko kanyeri anu wajib dilakonan di dinyana. Loba jelema anu ngomong tanpa cinta hirup bakal karasa hampa, tapi nyatana justru gara-gara cinta loba jelema anu katinggal hirupna jadi hampa. Teuing naon anu dipikirkeunana. Nu jelas mah cinta bisa maehan tanpa getihan.